Gusti nu agung meuni gandeng. Saha eta teh make motor balap di dieu? Assalamualaikum Mang Haji. Waalaikumsalam. Tong sok ngagerung-gerung motor di dieu mah da lain di lembur. Gandeng. Eh, apaan tos gentos? Kok kenapa tuh pang saena, pang mahana sadunya ieu mah. Walah, sia meni badag kieu imah euy. Mana titipan si bapak teh dibawa henteu? Nya ari mang nitip naon? Ai Ujang teu ditanyakeun ka si bapak? Nya da basa eta teh si bapana keur ka pasar. Jadi teu ditanyakeun. Geus telepon si bapak eta mah, tanyakeun beas Cianjurna dek ira diantarkeun ka dieu. Nah, beas Cianjur mah aya atuh di pasar dieu ge. Ya Padil kanggo bensin mah nya tos ke ku mang we di miwarang dadang nyadak beas ka Cianjurna. Ya, tur nuhun atuh Mang Haji nya. Tapi dah bensin mah tos full ieu mah kanggo modif we wios. Heug mah maneh we lah lieur ngabandungan ge.